kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberangan. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Beurit Bodas. Ia dongeng karangan Watatang, teka raos nyaina nincak bagian ka-11. Parantos dugi ka aya nu ngagegero arjali nya. Aduh, sedengkeun aya arjali teh tatanggana si Jendil urang teraske. Kitu nu kadenge sora ngagegero arjali nyaeta tatangga keneh si Jendil nu imahna lebakeun aki biranta. Ku ayana kitu keur mawarni nguat-nguat maneh ngomong ti dituna mamaranehna. Semarancahan sugansu sangkan eta anu ngagegero arjali gancang eueuh ti dinya. Karuhun hampura di dieu malain imah arjali. Kaula mah teu kacicingan ku arjali, ulah ngaganggu, ulah kaniaya kanut aya di dieu sabab di dieu mah teu boga dosa. Tarahiri dengki, tarajaindel kaniaya ka sasama umat Gusti. Bisi dedemit anu ti cai geusan mani ti jalan pasampangan bragra unur. Gera unur ti dieu lain kaula ngusir. Ulah rek ngaganggu kanu aya di dieu, bisi aya pangabutuh atawa kahayang mah ku ilapat tong nemongkan. Tong nemongan tong ngadatangan pikasieuneun kanu aya di dieu. Bra geura miang deui ti dieu. Ceuk mawarni sedeng si Jendil mah geus dilak deui kanu jadi indung. Nu keur ngomong taksiran ngarasa keuheul dicarek ulah ngomong ieu kalah ngecebis. Ari tutas mawarni nyarita kitu ari geblug cenah kadenge sora nu ngageblug. Siga nu ngabebeutkeun batu gede naker. Geus kitu mah jeup teu ngadenge sora naon-naon ari lain sora asa satoan. Cari cangkas jeung ciang-ciang katut londo. Tingkerileung kadangkalan kadenge anjing ngagogog ti jauhna hawar-hawar. Geus aya kana setengah jam ti harita. Kakara si Renjuel jeung mawarni indungna. Teu pati sieun teuing sadengkeun Nyi Inah mah pamajikanana si Jendil. Masih keneh ngalaleper can leungit tina kasieun. Nyari mah, aya ku teu beunang pisan dicarek. Cuk kuring ulah nyarita, imah kalah ngecewis kemana karep. Lakeun wae antep naha, keun ku malamun seugeu unggah ka imah. Da mah wani nying hareupanana. Sok kieu karobas jeung kasieun teh ge kuring mah cenah lolor pisan. Cek si Jendil ka karadaek nyarita bari ngageleneng indungna. Ih, ari maneh, yeuh kolot mah ngomong ge lain ngomong eueuh hartina. Atawa teu make jeung doa. Komo laun ku emak teu dicaritakan kitu mah meureun tapi ka badung subuh ge. Moal waleh loba dedengean samarukna bibir indung geger jeman teh geger jeman teu puguk kitu. Indung mah babacaan sabisa-bisa deuleung bisi teh nyaho mah. Emal mawarni. Moal ngaran jali-jali teh urang mana mah? Eta bieu kareung ku abdi ngagerongan jali teh. Para mitra sadaya. Ari jali teh moal nya maneh teu nyaho atuh sia. Lah Jendil. Maksud teh jali-jali jada, wuh ngaran jali di dia mah. Ih, jali tar jali, imahna lebahkeun bapana Ki Atma. Nu aya tampian, geuning basa kamari papangi jeung urang di tampian, manehna atas ngari-ngari jarami. Inah ge harita teh unggeuk-unggeukan. Oh, Kang Arjali nu sok ngadu hayam, mah. Nya, si Arjali nu sok ngadu hayam.
Nah, sahatunya nu ngagegerona teh da sora lalaki geus rada kolot. Make jeung datang ka dieu sagala, nyiinah rada talete. Samalukna di dieu we meureun nyai. Nu matak dieu kumaha dicaritakeun kitu oge. Yen di dieu mah teu kacicingan ku si Jali. Eta mah nya si Jandil. Eta nya si Jandil ari si Arjali pipilueun moro beurit jeung ngageung kiat mah kitu Jandil. Mawarni ngareret ka si Jandil. Duh ngadenge beja mah nya we si Arjali pipilueun moro beurit mah. Sama lain si Arjali wae sanajan tatanangge loba nu marilu. Ngan kuring we jeung kita Slim nu teu pipilueun teh nya teh sieun aya kajadian. Tema si Jandil harita nyarita sajelas. Kunanaon atunya jelema teh pupuguh ngadon luas ngan aya beurit. Sanajan dibasmi mere moal beak-beak. Ayeuna dibasmi isuk datang deui padahalkeun bae tong diganggu dangke ge pasti eueuh kumane. Batan kitu mah leuwih ngaruksak nya kana pakaya nya kana jiwa. Geuning eta buktina Ki Atma Palastra nu alatan mah tas mayahan beurit. Mah ge nyarita kitu sotenan inah Jandil. Lain nyangka yen Ki Atma paeh di roga halaku beurit ngan ieu mah wuri-wuri ti beurangna tas mayahan beurit. Ari peutingna korban. Nya purkuntul karitu ngular gagak karitu ngak moal yang anjurik teka deuleuh geus pasti nu mayahan teh beurit cenah kitu. Lantaran beurit kungsi dipaehan ku Atma males pati meureun teh teh. Nu matak omat maneh mah yeuh ulah rek dipipilueun masih aya anu ngajakan oge. Cenah eta pakaya loba teu kaaralakeun bae dasarere oge yeuh. Teu kaala jeung deui da memang dan tunggal usum sok rajin aya nu kaala. Nya tudah nanaonan bari geuna nganiaya sato sarua bae sato ge meureun hayang hirup sabade urang nya mah nya. Inah mairan. Tuh contohna Ki Inon. Minantina Ki Atma. Asal mah nya kitu teu kaopang pangibeurit ka kalendengan di imah sok terus dipahala dipaehan. Ari beunang teh tapi ayeuna mah sanggeus manehna tara daek maehan beurit. Geuning pakayana mulus pakena. Meni aralus parena. Samalah batur mah kakara rampak sarua jeung urang manehna mah geus raya-rayan koneng. Moal kungsi 10 poe deui ka ala. Geus geura ngarampih ka ditu bising lieur mangkaning isuk ka boga pigaweun maneh teh Jandil. Cek mawarni teu hararese. Atuh harita si Jandil oge para wargi jeung pamajikanana ngarampih ka kamarna. Kitu deui mawarni sare ngarengkol in ngarengkolan incun. Tapi si Jandil mah sanajan geus ngedeng oge teu daek reueuh. Geus rekreup teh nyah beunta deui, geus rekreup nyah beunta deui. Ngan kitu jeung kitu bae da eta teu baleh gegebegan bae tina alatan tas ningali makhluk nu pikasieuneun. Basa balik tas tahlil jeung palebe. Ari pamajikanna mah meni kawas anu ieu we. Ari tate para mitra. Meni dih asa diheulang ari antel kana anggeuh. Para mitra naon ieu teh? Pamajikanna mah aya kawas selongeun maksudna ari antel kana anggeuh ari guheur kere. Saribu kali si Jandil meureum-meureumkeun panon ge waleh teu daek sare. Kalah kuniang cengkat komo ngadenge sora anjing ngagogog mah meni curingha. Ceuk pikirna sieun aya di dedengean samodel tadi. Nya eta aya sora awewe ciciriheula. Nu jejeritan malah aya nu ngagegero ngaran Arjali sagala. Nyedak ka subuhna keun nu kira-kira pukul 3, si Jandil kakara bisa peureum taksiran pituduhan geus datang. Rebun-rebun keneh harita di luar geus galecok anu ngaromong. Malah kadenge sora nu lulumpatan pipireun imah si Jandil. Korejat si Jandil ngorejat hudang meh bareng jeung pamajikanana. Wayah kumaha teh Kang? Ceuk Nyi Inah bari menerkeun gelung udara. Ya kumaha wayah kumaha tuh tingali tuh kana genteng kaca tuh. Geus caangna teh ari eta saha tuh geus galecok di luarnya. Sigana rek garacong ning geus aya nu lalumpatan sagala kadengan mati pipir. Jut si Jandil turun tina dipan terus kaluar ti kamar. Katingali seuneu geus ngabebela di hawu si horeng mawarni indungna si Jandil. Subuh keneh geus mirun seuneu lantaran si Jandil rek ngomean kurumungsa sumur. Kulutrak si Jandil ngalaan tulak panto hareup katingali tatanggana keur ngobrol. Salenteng aya saurang lalaki tayalian ti Saslim. Isuk keneh geus nyamperkeun. Ieu geus kacaya can. Tanya Taslim bari ngajanteng deukeut golodog bari mencerong kana beungeut si Jandil. Puguh dewe kaburangan euy biasana mah durung subuh geus katampian. Ari penting tadi kurang hees. Kemana wayah kieu geus liar ti imah euy? Sok mang bising boga meureuna boga gawe kitu mang teh. Isuk kana sotenan ngahajawer ka ilaing. Ari kitu aya naon itu mang ka dieu? Teu aya naon ari si Leng geus ngadenge acan beja. Ngadenge naon ari mang?
Rupanya ada dewek wis ngadenge beja. Itu Mang Arjali maot. Dah. Mang mah ngomong teh sok ka mana wae jang dipelendung atuh. Ye, eta si eta. Bener Mang Arjali maot tadi peuting-peuting kira-kira pukul setengah satu. Balik ngomong teh tuh Mang Taslim. Astagfirullahalazim. Sing demi ieu mah lamun dewek ngomong tas puguh mah. Tu tinggal itu batur geus rabul kareka daritu. Cuman urang tanyakeun ka tatangga. Ojung wae kali tu tanyakeun ku ilaing si dewek dianggap akon-akon mah. Cerut si jendia turun tuluy nyampeurkeun ka saurang awewe tatanggana tas balik ti tampian. Abi Sarmi, nanya Mang Arjali hilang. Na canyaho kitu jendia. Nya hilang ceramah teh peuting tadi kira pukul setengah satu. Minggir ke bejaan dia wae ku tatanggana. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Si jenil kakara percaya kana beja tisitna ti Mang Taslim tuluy balik deui ka imah. Bener jenil. Nya wae atuh cuk bieu cuman teh cuk Bisarmi oge. Maot cenah tema si jenil. Urutak Nyi Inah pamajikanana nyampeurkeun harita teh. Bari ngajingjing emer leutik rek katampian samalah mawarni jeung rojo kalawananya. Angdeng eta Ki Arjali hilang jeung ieu. Nya mah mata mau beja ge ieu Mang Taslim boro tadina mah. Kuring teh teu percaya ka manehna teh rek teh bieu kuring nanyakeun ka Bisarmi. Nya ceuceuk bieu tatanggana ge Mang ieu Mang Arjali hilang. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Paya kumaha Mang Taslim? Mawarni ngaranyu, cek dulur mah peuting tadi kira pukul setengah satu bi. Mata kuring ka dieu ngabejaan si jenil bising canyahun. Eta kering naon cenah? Jang Taslim? Teuing da cenah barang tanya ari perkara gering-geringna mah. Lantaran kurang kuring gancang ka dieu teh nyaeta rek ngabejaan si jenil. Geura kacaya atuh ka dieu jenil heuh ka ditu jeung inyina. Kayak manyusul ka ditu. Lana nak gua didinya Mang Taslimnya, rekat cahil ayo. Orang bareng lah tu je ngakak dituna. Si jendia jerut turun dituturkan kunyi inah pamajikan anak arinit katampian. Ari Mang Taslim unggah ngada gua ditepas. Dekung si sajam hari tage para wargi sadaya. Si jendia jeng pamajikan anak geus baralik ditampian. Malah geus ka arimah rap si jendia di baju kalawan calana diganti kunu bersih. Kitu deui pamajikanana disalin, reng saya disalin koloyong Nyi Inah ka dapur. Bebe jaheula ka mawarni anu keur ngahaneutkeun sangupoy. Mang abdi bade ieu nya bade ti heula we sareng Kang Jan dieu nya. Ujung ka ditu ti heula keun ka marek dieu tas ngahaneutkeun sangu. Pokona mah nyusul ngantong lila we di dituna nya bising budak nyalaring. Emal mawarni geus kitu mah si jendia jeung pamajikanana. Nyaeta Nyi Inah arini. Rek nempo nuka papatena barang tepi nyawe loba jelma ngagarimbung di buruan jeung tepas samalahma. Aki Wiran tage harita nyampak geus aya keur ngobrol di luar sehoreknya Mang Arjali maot. Kalacat Nyi Inah maunggah nepungan kula warga nuka papatena nyampak pamajikan Mang Arjali keur auk-aukan ceurik ti peuting kene. Anakna jeung encuna oge meni reang carik. Nasal para mitra ngasal. Thank you.
Mitra sadaya harita si Jendial tuluy nyarita. Or geuning si Aki tangina si Sukene geus aya di dieu. Aya kumaha ka dieu Ki? Tanya si Jendial bari geus diuk dijireun Aki Wiranta. Kumaha tak ti subuh dewek mah di dieu teh euy? Nah atuh deui lain mun ka karang urumuy. Uguh kabejaan bieu ku ieu Mang Taslim baru tadina mah kuring mah teu percaya atuh kabejaan Mang Arjali maot teh. Ngancuk pisar mi nya cenah Mang Arjali maot. Eta nyeri naon Mang Arjali teh Mang Komar? Si Renjeuweun nanyakeun ka minantuna Mang Arjali katelah Komar. Kumaha tak teu gering teu naon ieu? Samala sorena mah ngaheureuyan itu we dini Karsim. Mang geus nyaho sotenan basa peuting we disusulan ku Ki Obed. Ngabejaan yan Abah maot sakedapan mah mangge ngahuleng atuh. Malah ngageleneng ka si Obed lantaran teu naon teu naon. Emah Komar minantuna Mang Arjali. Eta kumaha warugana teu naon-naon Mang? Taslim mairan tumanya. Nya eta atuh lamun hade dicaritakeun mah matak baluas, Lim. Ngan teu ruksak samodel Mang Atma we Abah mah. Kul beuheungna we nu cacat. Emana deui atuh si Taslim jeung si Renyu Asi. Jendil harita teh silih reret si Ganu kaget. Eta sugan kumaha mimitina cenah Mang? Si Taslim calete. Ari nurutkeun ceuk keterangan ti si Doik mah kira-kira pukul 23:30 teh. Abah turun bari mawa obor dukari ka tampian, dukari ka mana. Da ku si Doik ge teu ditanyakeun. Jeung si Lila sanggeus Abah balik deui ka imah kalawan nuna obor di dapur. Juga gorowokan di dapur bari kadenge kunu araya di dieu mah dogdag si Ganu galungan. Barang diburu ku si Doing ka sampak nyampak geus ngajoprak hareupeun hawu. Bari suku duanana kekejet. Beuheung pinuh ku getih disangka ku sarerea mah. Mencit maneh di dapur rumah aya bedog paragi ngalasulu. Tapi ditinggalian aku Mang bedogna teu aya tapak naon-naon. Lamun getih teh mah teu aya getihan dina bedogna oge. Ngan boga timuru mencit maneh sote dumeh. Bedog aya gigireun Abah. Mamatak asa teu kaharti Mang Melim laku kajadian nu jadi kolot kitu. Disebutkeun aya nu mahala ku jelema meureun kudu kanyahoan ku si Doing. Sabab si Doing ge can sare jeung piraku lamun aya jelema jahat tas unggah teh mah. Kalawan mahala Abah si Doing ge cicingeun. Kana pasti bebela kan jadi kolot kitu. Ceuk Komar ngajelaskeun sawajarna harita teh. Atuh leng geus aya katerangan kitu mah. Ari Tamang Taslim jeung si Jendil ngahulang samalah make ngagerendeng sagala si Jendil jeroeun hatena. Nyaana si kaget teuing lah. Kamari aya kajadian nu kitu nu tumiba ka diri Mang Atma nepi ka hanteuna. Ayeuna Mang Arjali, ngan ari Mang Arjali mah cacada teh ukur dina beuheung. Ari Mang Atma maruksak pisan palang siang nya sugan dirogah laku beuri ciluman. Da eta uri-uri Mang Atma jeung Mang Arjali tas maroro beurit aya kajadian kitu. Ceuk gerentes hate si Jendil. Gati muru yen anu korban teh dirogahala ku beurit siluman. Geus kitu mah harita tepok ke para wargi sadaya. Si Arjali tumanya. Cing ku perkiraan Mang kunaon kira-kira na Mang Arjali maotna teh kalawan cacat beuheungna teh. Da Mang Arjali meuncit maneh tina alatan papase anjing batur atawa aya kapusing. Tapi ka Mang Arjali luas na mahan pati sorangan. Cek si Jendil teh para wargi. Si Ganu ngajojoan. Kana sawangan batin Komar minantuna Mang Arjali. Mangga ri timuru mah geus aya nih. Ngan moal wae ka dicaritakeun ka sasaha oge lantaran Mang teh boga bapa-bapaan. Nya beurang disebutkeun rada luhur we elmuna samala geus moya dina babangartina mah. Atuh dina kawanina rada lumayan di kawasna. Di lembur urang mah moal aya nu samodel bapa-bapaan mah. Lain reueus Mang kunu jadi bapa-bapaan manehna teh tong boroning bisa ngubaran nu katerap ku panyakit biasa sanajan pangheureuyan ge samodel nu diteluh diteluh ku teluh rajit kang gaung teh ku manehna mah sakali ngubaran ge atuh kontan we jag-jag deui komo kitu musir bangsa jurig jarian jurig cai atawa disebutna ge siluman deh naon cenah paragina kekeke da bora. Paragina bapa-bapaan Mang matuh, Lim. Pama di lemur urang bebeja aya jurig atawa siluman. Nusok jahil atawa ngabinasa ka jelema. Asal ditulukeun we tempatna ku bapa-bapaan Mang mah dibulak-balik atuh jeung sayang-sayangna cek paribasana ge. Komo bangsa onom lah. Kegera di mana emak geus datang ka dieu nya ku Mang bejakeun.
sabab ayeuna mah keur disusulan ku si Obed. Lamun teu mah abah aya anu nganiaya ku jelema deui, kontan dibales nage ku bapa-bapaan mama jeung teu kudu didatangan ka tempatna. Di dia we dipentang ku elmuna. Dekung si isuk pageto harita keneh aya bejana atuh, cek Komar. Nyaritakeun boga bapa-bapa anu luhur elmu jembar ku panganisan. Nyamang cing atuh sugana bong bolongan kuring hayang nyahoye. Etalah pantaran kumaha bapa-bapa mang teh ngora keneh teh geus kolot samada ki Aki. Kalau teuing teh atuh jiga si Aki mah henteu, ieu mah kira-kira tengah tubuh we. Nan kunu ca nyaho mah moal nyangka jelema luhur elmuna. Pasti sangkana ge jawara sabab awak jang gede. Bisbab lang sangga dulang leungeun babaling bingan. Ilang bahar kenca katuhu ngajeredi. Pendek nama wah matak gigi sendirina atuh. Namun ngomong kajen kapangkat kajen kacaca. Toleh sia jeng aing wah ya atuh. Matak barang goke moal nyangka nuluhur elmuna. Kana tutulung nage gerak ke katingali kumane. Ulemun bisa malah sekaliannya tuh mangat ma pangnanyakin ma. Si mangat magi ayam dolim kadirina. Ya pasti atuh mangma rek dipangnanyakeun sakalian. Tema Komar teh sakumaha dia. Layon Mang Arjali geus beres di salatan tuluy diasupkeun kana pasaran. Atuh jalma-jalma nu dilaluar geus siap rek ngajajapkeun ka astana. Nu pernahna teu sabaraha jauh ti imah nu ka papaten. Regeyeng pasaran geus ditaranggung ku opatan. Cerut turun kaburuan samemeh ini teh Komar minantu Mang Arjali almarhum upacara heula sakumahana adat tali pararanti nya eta dinu kapapatena ngabejakeun ka anu haladir di dinya atuh sakali deui bisi aya di sisi ti gigir aya kasalahan ti pihak kulawargana menta dihampura pon bilih deui cenah kabeneran atuh cenah eta nu jadi bapa teh boga hutang segancang gera bejakeun sabaraha boga hutang lantaran manehna ngilu tanggung jawab. Para wargi anu mulia, utas upacara ngoloyor goloyor pasaran ditanggung ku opatan. Neu atuh can ge tepi ka astana ujug-ujug gebret hujan meni ujug-ujug gagebret kawas nu meunang nengtengkeun ti luhur langit. Di barung kudordar gelap angin puyuh pohara gedena matak papipaur. Eta we angin puyuh lilimungan tea sora hujan meni nyor katepaku gelebugna angin. Gulap bledag gelap sora ngabledag. Aya gelap di sada ngabledag jeung ngaburinyai. Guludug ngaguruh jagat meni asa eundeur. Burinyai bremet bludag. Bremet bludag. Alita teh ting burinyai ting ngaberebet. Gelap tuluy-tuluyan ting berebet ting bledag. Hujan asa beki badag suar seor katebakan. Ngaso heula, ngaso, ngaso, ngaso. Thank you.
Para mitra sadaya, sabagian jalma-jalma nurek jajab ka astana menireang arada. Bari ngariuhan heula dina pongpok imah batur kabeh nu jarajab ka astana pada marucici. Ngan hadena hujan teu sabaraha lilaraat ukur muruh poe saeutik. Sedeng guludug masih keneh gegeledegan ngan henteu jeung gelap. Atu angin masih keneh ngagelebug murakeun cai hujan anu nyangsang dina dangdauna. Bring jalma-jalma arinit deui nyiringkeun anu ngagotong pasaran. Hilila geus nepi ka astana atuh nu jajab ge sabagian sibuk. Narawuhan kuburan sabab pinuku cai hujan. Sanggeus saat kakara mayit dikubur nepi ka rengsena. Kalawan nu jarajab geus balik deui ka imahna sewang-sewang. Atu peutingna bada magrib di imah kulawarga nu kapapatenan. Geus loba harita teh. Jelma-jelma nurek tahlil samalah si Jendil jeung si Taslim dibelaan. Henteu milu tahlil di kulawarga na Mang Atma. Manehna ngadon milu tahlil di kulawarga Mang Arjali sabab hayang nyaho ka bapa-bapaan Komar. Memangnya harita waktu si Jendil jeung si Taslim arungga geus nyampak saurang lalaki tengah tubuh pangawakan jangkung bedegel. Sakumaha nu dicaritakeun ku Mang Komar? Gek si Jendil jeung si Mang Taslim dariuk deukeut lawang. Ok si Jendil nanya bari rada ngaharewos ka Komar anu aya gigireunan. Mang, ieu bapa-bapaan mun teh? Heeh, ieu teh mah aku. Nyaan mang rupana. Muni perenges kitu eta mah. Duh. Wati gelak temenan keutan beungeut mah teu beda ti jawara. Lim, kuy lain tuh, Mang Lim. Ramo leungeun. Aduh, muni baru sakal kitu. Gila dek mah euy. Lamun dikiprat teh mah sekaligus. Alah. Mata nongeng beri ongkek, merudah. Cintakan acan, Mang? Acan kewe, geus beres tahlil ke keramang rek nanyakan. Matak lamun marane hayang nyaho tong waka baralik. Cana bisi peting teing kajen ngarenong we di dia. Tema Komar. Red semanu disebut bapa-bapaan Komar ngareret kasih Jendil. Yang kamang Taslim kalawananya kasih Jendil sora meni badag ngumang kena dedegan. Demi katelah nabah dalung teureuh ti tatar kulon. Obrol naon si lain kisanak? Kadengin aku dewek kegerendengan we cita tadi. Tanya nak bari muraleng kana beungeut si Jendil. Atu si Jendil nemalan teu pati tatag si Ganu Kasim. Eta abah, Mang. Hahaha. Lamun ngadenge gaurna maung sia. Cacak ditanya ku dewek si Ganu rek ngaleh kalenger. Bukan kari inung bapa si lain. Bapa mah tos maut kari inung we. Kamana bapa si lain ngas maut eh? Sungun tu ayah tu. Gus madot. Sungun bah. Tema si Jendil rada ngeleper. Gus bogabi kang si lain. Naon bikang temang? Si Jendil can ngartieun nanyakeun ka Komar. Bikang teh lamun diurang mah pamajikan. Tema Komar. Oh parantos bah. Gus boganak sabariji si lain. Bah dalung talete para wargi sadaya. Dua bah. Ari silain geus boga sabariji budak euy. Bah dalung nanya ka Mang Taslim. Hay kuring mah kareu boga hiji geuleuti kene. Tema Mang Taslim sajelasna. Memang manehna mah sok sanajan geus kolot tapi anakna masih keneh leutik. Kawin telat bareng sigana mah para mitra Mang Taslim. Oh aduh seuy. Tong leuwih ti dua boga anak teh euy, urang teh sabab ayeuna mah jaman KB. Kudu model camore dewek saumur-umur dewek mah. Can boga anak pisan deuleuh euy sabab dewek mah can pernah reuneuh. Bah dalung meni babarak katakan ti ditu mah humor meureunan. Atuh nu sejen ge milu seuh. Aye. Rek waya kumaha mimitina teh ari teh euy Komar? Okna bari ngareret ka Komar. Ayeuna ye bah da geus eutungguan. Saha kokolotna? Itu Mang Salman, tema Komar, Komar nunjuk kangaran Salman kasebut kokolot kampung. Nah, tu lain dar kadinya baraya. Teu ada kuah naon deui hara rese teuing bari nage. Ari moal jadi tahlilna ganti ku gapreh kadinya euy. Bah dalung teu boleh seuri. Atuh geus kitu mah para mitra Mang Salman ngamimitian napatihah. Dibarengan ku nu sejen kitu di Bah dalung milu maca patih. Tapi ka waktuna dikir harita bari sirah tarungku. Guprak cenah di kamar almarhum Mang Arjali sorang ngaguprak si Ganu Murang. Tapi saurang ge eueuh nu teu eungeuh kana sorang ngaguprak. Duka teuing teu kadarengeun, duka keur husu zikir.
didaguprak kadenge sorang ngaguprak kawas tadi. Areng harita saurang lalaki ngorak keneh katelah Obed. Ngareret kana lawang kamar lenyap maneh ngalenyap sabad di kamar katingali. Sigain ngajolopong segala bodas. Bekilila bekisili kasorot ku cahaya lampu nu ngagantung di tengah imah. Barang diteges-teges kebeg Obed ngagebeg satakar kebeg. Sabab nu ngajolopong bodas teh katingalina siga Mang Arja. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Mitra kaum dang, sed-sed obediukna isad-isedan ngadeketan baturna tului noelan kana tuur. Atunu ditoelan ngareret sarta nanya lawan. Naon bed, okna sedang Obed ukur tutunyuk kana lawang kamar bari geus teu puguh rarasaan. Aturet batur Obed ngareret ana breh bari harita teh kuak baturna ogat ngaguak bari ngorejat nang. Puguh we nu keur husu jikir teh rariwas samalah. Tingkorejat narangtung kalawan ngareret kana lawang kamar Mang Obed. Ah, punten. Kana lawang kamar sabab Obed gawena tutunjuk bae. Nge. Ai guru tak kabeh ting guru tak lalumpatan geus puguheun barudak. Geus kolot ge kabawakeun ting beretak lumpat ka tepas anu ka dapur samala si jendil mah. Ngadon asup ka kolong meja pamajikan Mang Arjali ge. Jeung sababara urang abawe nu babantu nyadiakeun opieun ting jarari. Nganuani asup ka kamar lintang tibah dalu. Ana breh teu salah ditinggalian horeng nu ngaculopong bodas mayit Mang Arjali. Balik deui atuh puguh we kabeh ngarasa kaget jeung sieun. Aya mayit geus dikubur make balik deui ka imah. Waduh, Komar. Da ieu mayit pitu asli laing. Hongko geus di ruang ayeuna aya di dieu euy, ha? Saha anu ngawardonan jeung nu nelekeunkeunana euy? Bah dalung semua amak harita teh para wargi sadaya. Iya bang, Mang Salaman, Mang Salman. Temal Komar nyarita teu pati tatag da puguh maneh nage kabawakeun sieun ku batu. Kadieu sabar di Salman. Bah dalung ngageroan sedeng Mang Salman teu buru-buru nyamper. Nyempod bari ngaroroncon tuur taksiran maneh nage sarua ngarasa sieun. Dumeh mayit Mang Arjali datang deui. Atuh bah dalung harita nyentak. Aja dong sia, buru-buru kadieu, jero wae peduli sia. Mangga-mangga, Mang Salman kakarane malan bari nguniang nangtu. Regeureun palebah lawang atuh kubah dalung dikenyang leungeuna. Aja dong wae sia dirinya manusia teh. Coba buka kapasna. Bener mitoasi Komar tawa lain. Asa teu kaharti aja mayit geus di ruang make aya di imah. Buru-buru buka kapasna. Bah dalung teu boleh sasentak kojengkang Mang Salman sieun-sieun ge maksakeun maneh ngadeukeutan. Raga Mang leungeun ngarampak kana kapas. Bari nu sejen pada ngawaskeun ti kajauhan. Wani sotenan ngawaskeun dumeh Bah dalung geus asup ka kamar.
Barang kapas itu dipakai nutupan penget layon dibuka anak breh katingali. Kuntu mayit Mang Arjali nyerengeh panon buncelik sabulah. Sabulah dei biasa perlu. Ne atuai gesiri katingali kitu Mamang Salman lengit di temah wadi mana yang ngadon gak beretak keluar di kamar nubruk anu di tengah ini. Huguh para wargi sadaya nuker aja keteh lalabu. Karumpak ku Mang Salman. Delila tingkorejat harudang tului silih seredina lawang sabada pada-pada hayang tihula keluar. Harita calina Mang Salman ayu nga bedoa tituka. Krowok cina calana Mang Salman soe. Kes keluar ti imah makabeh buriak lalumpatan menipat tarik-tarik. Nuka kidul, nuka kaler, sewang-sewangan, nuka kulo, nuka wetan. Pada buru-buru hayang anyog ga imahna masing-masing. Nu araya lintang ti pribumi jeng bahdalung kitu di si jendia jeng Mang Taslim. Nu masih keneh nyarempon we di kelong meja barikir kula warga Mang Arjalima ngarasa kaget lain heureuyan. Saumur nagi asa kakara aya jelema maot kalawan geus dikubur make datang deui ka imah. Lamun dina dongeng teh mah asa dina dongeng. Harita anak pamajikan Mang Arjali saurang ge eueuh anu wani nyampeurkeun ka kamar. Lintang Bahdalung jeung Komar. Kitu keur Komar ge wani sotena nyampeurkeun dumeh we bane aya Bahdalung. Nyaan ditilik-tilik mah kituna elmu na Bahdalung kawilang luhur. Harita Bahdalung ngajian cai herang tuluy dikepretkeun kana beget layon. Dadak sakala huntu layon utali nyarengeh jeung panon buncelik sabeulah teh. Aing mah biasa saasal tadi, biwir balem panon peureum duanana. Waktosna sep. Dugi ka dieu heula para wargi sadaya carios nyambung nu judulna nyaeta Beurit Bodas. Dina bagian ka-11, insyaallah enjing urang teraskeunnya bagian ka-12. Atuh ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina seueur kalepatanana. Sapunya repegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permiyos.